Kan kebeneran ketemu jeung si Opah. Arang, geus di mana bae engkar kenapa? Pan aing mah keur mondok, Opah. Ah, aing mah teu percaya ka sia. Atuh sabodo ari sia teu percaya ka aing mah. Aing mah teh ge teu percaya ka sia. Geus ari teu percaya mah. Ngomong ulung ka bogosnya mana? Lah. Mana? Ngerti aja yuk. Si Ono mana? Si Ono emang ngeskawin yang si Eka Arok. Gara-gara dijodohkan ke mana? Ngeskawin. Hahaha. Bruh. Siapa syurikan Aing nih? Itu doang ge. Balik meureun ka imah mana? Pan itu masih arok. Wah. Aya pengantin anyar ye. Sia datang-datang ngaledek aing. Aing mah lain ngaledek. Bener meureun geus kawin. Hei arok, nang nyoti saha si aing geus kawin? Tadi tuh aing di ditu tuh, katimu si Opah. Si Opah, kalau ngomong dikasih arok. Tapi bener kan, si yang geus kawin yang si Ono. Geus. Si yang malah yang kos awal baik, Kak. Emang kunaan gitu si arok? Pan si Ono mah kebogoh si Opah. Atuh kumaha hari jodoh mah arok? Lah, si ama. Si kunaan arok? Pan sebenarnya mah aing. Sebenarnya mah. Naon arok? Sebenernya aing resep ke sia. Budak leutik, teh harga dihuapan keneh. Atuh kunaon emang ari resep mah? Pan si arok geus aya di mah aing. Opa, pan sia kunaon beja ka si arok bahwa aing geus kawin jeung Akang Ono? Emang kunaon gitu? Bener meureun. Tunggus Eka, arimbung jeung si Ono mah, paningin aing. Ngomong deh, baik. Eka, si ajeng si Arok, aing jeung si Ono. Jih, si Arok, sia diteangan ku aing. Duh, aing aing di. Jih, Arok. Arok, sia kenal di dia. Aing meneangan tuh kaditu, sia. Anggur ka pondok ni ka ditu tuh. Teh anti ku guru sia. Hai guru mah ngantar. Ieu Mas Aro ya. Si Arok keur bobogohan jeung si Eka. Ieu Mas Aro si Arok bogohan ka Eka. Bener si Arok bogoh ka si Eka. Eta mah. Ulah leutik keneh sih mah. Bener mah bener. Sakola bae sih mah sakola ayo mondok mondok ieu. Eta mah teu bohong. Sia. Malah bohong mah. Liuran. Mah. Awas ya Arok ka mana deui. Aing mah karek nyaho si Arok bogoh sia. Tapi aing mah teu bogoh ka si Arok. Weh, dak. Sia. Ngaladenan budak leutik engke deui, ulah diladenan si Arok mah. Si Arok mah budak leutik keneh. Tuh nya masih na fokus heula mah santren ngaji. Ulah digaranguan. Si Eka mah tadi mah. Henteu Eka mah teu bogoh ka si Arok. Awas nya, neuleu deui aing sia gangguan si Arok. Beunang sia ku aing. Kerengok poing sia. Kabur. Hei,